pangeran supaya balik deui ka anjeunna. Ulah nepi ka hirup marakayangan, nilik-nilik geusan ngancik, nyawang-nyawang geusan nyayang, di mana kuringnya cicing, di mana kulanya nyayang. Sabab di alam panyiksa mah tiris, eueuh pikeun pisimuteunana. Hareudang eueuh pikeun pikipaseunana keueung eueuh pibaturan hirup. Numawi kudu getol oge ucuy ibadah teh ujang. Jadi ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenario na lempeng jeung maha konstitusi. Ha? Abeh naon, abeh salamet dunya jeung akhirat kurang kumaha teh tapanggupai. Komo ceuk haleuang leuwih jero mah geuning ucuy. Gagak ngelak nasuhunan ngahiap ngahayu-hayu. Hayu mulang pulangkeun ka nagarana, nagara anu baheula, nagara tunjung sampurna. Nyaeta alam nu teu kaselang-selang teh nya ujang. Alam padang poe panjang, alam nu teu kaselang-selang. Hah? Sabab aya nu leuwih halus deuleuh tibatan kahirupan dunya nyaeta akhirat. Ari ilahi. Sanajan de kana goreng hempe, aya moal ngagugu mah da aya pitempateunana. De kana hade geraprak da geus dibejaan teh. Dari pangeran mah heuh kagungan bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina, urang getol ibadah ai Allah mah moal untung. Urang teu ibadah Allah moal rugi, da anu bakal kena ku rugi jeung ku untung teh urang-urang keneh. Nya. Numawi poloskeun, poloskeun. Mun teh mah urang dek ngalacai mawa wadah teh anu kosong bari bersih. Kosongkeun hate, bersihkeun hate. Aye kabersihan teh nya eta anu bisa ngaronjatkeun harkat darajat urang anu dicontohan ku Rasul. Rasul pangeran anu dina sasih ieu nya eta sok diayakeun pangeling-elingna. Nya cu nya eta diisrokeun di mi'rajkeunana junjunan urang Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulu luar biasa eta kajadian teh spektakuler. Ladun cu. Nya eta ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Ku ayana barokah Allah ti Masjidil Aqsa langsung mansat ka langit ka hiji. Kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, tidinya nobros ka Sidratul Muntaha, ka rop-rop aras ka itu. Dugi ka audensi. Hasilna salapan balikan ti aras ka itu nepi ka kalengit katujuh teh meunang oleh-oleh nya eta salat anu lima waktu. Nyajang. Taya hidangan Rasul anu ngalangkungan hese cape susah payah pahit getir lara balang sakte ku urang-urang mangpaatkeun. Hah? Demi kasalametan dunya jeung akhiratna ngan ulah dipalsu ku diri sorangan. Cing sajatina. Hah? Cing sajatina ulah dipalsu yang ulah loba kapangaruhan. Ngabohongan diri sorangan mah komo ucu numawi kana kasucian oge kosong molongpong teh kitu. Dina perjalanan nepi ka teu aya gangguan naon-naon. Seperti urang numpak mobil ti dieu ka Jakarta peke pecakan di jalan halangan ku kai. Atawa loba macet. Tuh numawi Rasulullah mah teu seueur hijab. Teu loba pipining.
numawi poloskeun, poloskeun jang. Numawi ditempatkeunana di masjid ge kitu, ai masjid teh pan eueuh kompor. Kosong ngolongpong bari jeung bersih hateuna. Hah? Nganu aya teh sajadah tempat sujud. Salamina sujud ka anjeunna. Nya cu. Takwa sakitu atuh mudah-mudahan we. Ku ayana sasih Rajab ieu. Urang sadayana anu tangtosna ngadangukeun jeung apal kana riwayat Rasul diisrokeun di mi'rajkeun, mudah-mudahan eta riwayat teh mangrupakeun komitmen moral pikeun urang sararea nyaujak. Hah? Nya eta buktikeun dina gawe anu nyata. Hah? Boh tekadna, boh ucapna, boh lampahna teh urang teh jing luyu. Jeung perintah Allah ge sunah Rasul nya ujang. Oh, mat ulah wani-wani ngaleuwihan jeung ngurangan kana eta perkara nu geus ditangtukeun. Hah? Mun panjang teh mah ulah wani neuteuk. Mun ponok tong wani nyambung kudu nya ceuk nyana, kudu lain ceuk lainna, ngadek sacekna nila saplasna. Hah? Heueuh, kaitukna supaya ulah melengkung bekas nyalahan. Temongkeun anu aslina ulah dipinding-pinding nya ujang. Tah kitu cu. Ku ciri ieu parantos ebreh ieu nu kagungan maksad teh nya eta sareng urang kalihna nya eta nuju diajar dina kaislamanana. Oh, diajar ujang. Sapanjang hirup mah nya cu. Sabab naon pang disebut kudu diajar teh? Sabab di luhur langit aya langit. Di atas langit aya langit. Nu matak targetna belajar. Eueuh tungtungna. Ceuk urang kaler teh mah nya eta lifelong education. Long life education. Jadi sapanjang hirup belajar, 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 belajar. Sanajan geus kolot bodé dewek. Ih, tatanya we. Kanu kitu, kanu kieu oge ua mah teu weleh nanyakeun. Nya eta hirup teh bisi melengkung bekas nyalahan teh. Hirup mah kudu malapah gedang. Sanajan eta budak sahanapeun urang umurna, tapi kaluaran pasantren hartina teh geus pepek elmuna, hartina eta budak teh geus koloteun. Tong gengsi nanyakeun ka budak ai teu nyaho mah. Ulah ngabogaan boga rasa terlambat diajar dina agama, ceuk urang kaler keneh, better late than never. Jadi lebih baik terlambat daripada tidak pernah. Hah? Ulah ubudunya teuing. Ulah kakonengan teuing. Tapi hirup mah kudu siger tengah, hartina teh saimbang, balan-balan. Dunya akhirat lahir batin teh nya, cuk. Ngan di mana beda paham ulah rek parasea. Sabab naon? Sabab hikmahna beda teh supaya nyambung. Dalamun sarua mah wah silakan mau nyambung. Dibeda-beda teh nyata supaya nyara rambung. Tuluy ku urang ditunggalkeun. Ditunggalkeun teh dihijikeun. Contohna kapan anu nyieun pelek teh beda meureun jeung anu nyieun ban. Beda deui meureun anu nyieun parage ngompa ban. Beda deui jeung nu nyieun oli. Nu nyieun minyak, nu nyieun jari-jari, anu nyieun baud. Tuh, tadi tunggalkeun teh dihijikeun jadi we mobil. Hah? Eta teh pagawean sararea, pagawean tina beda-beda. Haeuh. Ribuan jelema anu milu anil urang cicing di imah teh cu.
ku cicing na wungkul oge kapan urang teh geura sok ipakean meunang batur korsi meunang batur lomari meunang batur kenteng meunang batur sagala rupa kapaku-paku amuing numawi di dieu habluminanas teh ujar antara urang jeung urang jeung nu kumaha we ulah mentangkeun kangewa ka batur pentangkeun welas asih kagungan Allah nya kadeudeuh jeung kanyaah tingali tu manuk manuk di mana nogna geus megar eta anakna dihuapan ku manehna dititah ku saha eta manuk tapi kasang tukangna di dinya aya Rohman Rohim ucu aya robuna hartina teh pangurus tah nepi ka kitu ulas asih pangeran ujang nu matak beuki dieu kudu beuki ebreh beuki nyata ulah aya hijab ulah loba hijab cing ebreh kanyaah kaulas asih pangeran ka urang tina sagala rupana sabab ieu jajadian anu aya di alam dunya ieu teh eueuh nu teu mangpaat eueuh nu teu mangpaat nya ucu sok asal urangna daek mikir jadi duit nanaon oge grepek itu di mana aya doma keur ngising entong ditempo kotor ngising na. Kumpulkeun siti doma teh panahna mah komo pan dibutuhkeun pupuk organik teh nya cuk oh moal rugi eta Pak Haji Rono Pak Haji Rono dugi ka majeng usahana oh katai-tai hayam pan dibeuli tuh keur kamajuan urang sararea eueuh anu teu mangpaat cuk asa urangna mikir nya cuk mudah-mudahan ieu pangeusi nagara teh saur sepuh kapungkur mah nya eta anu ngeusianana teh cing budak angon ai budak angon teh hartina budak teh pan lain budak bebenyit ai budak teh jalma anu pinuh ku pengabdian abid ai ngaran-ngaran pinuh ku pengabdian mah pan moal jauh tina pitulung nya cu hartina kaang-angon teh nya eta bisa ngangon dirina bisa ngangon hawa nafsuna cing bisa milih mana nu bener mana anu salah urang ngahiji deui ngamumule ieu tanah urang daerah urang nya cu cing sareundeuk saiga ciri demokrasi nu eleh kudu lapang dada nu meunang ulah nepak dada teh ya. Ha? Ya cu. Urang balik deui kana welas asih, naon sili asah, sili asih, sili asuh teh ya. Back to basic. Ya? Cing atuh ua menta lagu cu. Ha? Heuh, sadia. Oh, syukur. Dulu itu ya. Aidaek nyaring puting mah itu rejeki nepi ka rantui kitu. Paingan eta dawuhan pangeran. Lamun cicing dina tugas kami salilana cicing dina ibadah kami dek nurunkeun rejeki ti langit jeung ti bumi ngabijilkeun ti bumi. Geuning itu rantui di luhur ucu. Anu tadina jadi dihandap ai daek nyaring peuting mah ya ujang urang dieu mah melak cau ti mimiti melak nepi ka asak mang bulan-bulan dewek mah cukup sapeuting ka ala hartina dideetkeun ieu teh ujang rezeki teh ta ieu meureun anu disebut aji sari ning gampang teh gampang sa niat-niate gampang sa polah-polahe gampang sa karep-karepe bae tulak sari sapu denda ing batara ya ujang mudah-mudahan we atuh ieu bapa hajatna sakulawargi teh cing gampang neangan rezekina ngamilik rezekina nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gara ka koreh gampang ibadahna ya ujang kurang kalihna cing soleh. Amin. Ha?
jajakallahu heruna siro itu rejeki lecu. Tangtuna ku uwa meureun isuk-isuk rek dibawa tur dibagi-bagi ka barudak panayagan. Meureun kaasaan ku sararea. Hah? Nu matak di mana rek didahar teh rek dihuapkeun teh bismillahan heula. Oh. Ceuk kolot baheula mah geuning urah ulah dahar eukeur lapar. Ulah sare eukeur tunuh. Tuh. Malah beh dieunakeun mah ulah wakap peureum lamun pamadegan masih kene dina meureun. Hartina ulah ragu-ragu, ulah dimang-mangan deui ayat-ayat Allah teh cu. Saat sana rengse nabeuh ulah wakap peureum. Tak kitu. Cing inget we kana kewajiban. Sabab naon? Sabab isuk-isuk di mana urang narima amplop jeung narima eta hidangan teh moal era teuing. Ai beunta mah kajaba nu pareureum. Oh. Tah kitu cu. Hartina meureun ulah dahar keur lapar teh tingali we nu lapar. Dan nu lapar mah janji kedewek. Bismillah ge henteu. Si banyo ge henteu. Atuh puguh we meureun gampang kakeunaan ku panyakit nya cu. Usahakeun samemeh dahar teh ngadongah heula. Rurat reret heula, dengekeun heula tatangga bisi aya tatangga nu ngajerit alatan jeritanana teh eueuh kejo keur dahar. Ulah sare eukeur tunuh, hartina teh tingali we nu tunuh dan nu tunuh mah janji dug. Usahakeun meureun saacana sare teh nulakan heula panto, nulakan heula janela. Ha? Tuluy bakti heula ka nu Maha Asih, bebeja heula ka nu boga peuting, ka nu kagungan beurang, ka nu kagungan peuting. Tarimakeun heula, syukurkeun heula nikmat-nikmat anu karasa. Tah kitu cuk. Nya cu, amit-amit kanu kagungan bisi da umur mah teu nyaho teh kadang-kadang bisi dicabut keur sare urang. Hah? Kitu nu matak bebeja pasrahkeun heula da urang mah teu boga naon-naon cu. Diri sasampiran awak sasampayan teh nyangakeun kanu kagunganna. Syariatna urang dek sare teh nyaeta nulakan panto jeung dan janela tah. Memeh paeh oge pe geura tulakan heula eta panon ceuli sungut. Kumaha nulakan eta panon, nulakan irung nyaeta ulah satenyo-tenyona lamun lain tenyeuna. Ulah sadenge-dengena lamun lain dengeunana. Ya cu. Ulah saomong-omongna. Ulah sateungeul-teungeulna, ulah sasiku-sikuna. Nu mata geuning memeh salat diayakeun heula abdas, ngumah leungeun sasamet siku. Ngumah beungeut salegana beungeut kitu oge mun rumasa aya beungeutan. Nu mata jelema lamun tara ngumah beungeut teh hartina eta teh jelema eueuh. Atawa kandal kulit. Tah kitu ya meureun. Nya cu. Jang, cing atuh ua lagu jang. Oh iya kamu orang kali wa tadi ngadoakeun ai doa ua mah biasa sok dibarengan ku haleuang. Nitip asih teh sok dibarengan ku hariring. Sok aya ujang. Laguna anu aya patula patali sareng merdeka na nagara urang. Apan seuweusiwi Siliwangi baheula teh cu di urang mah. Ha? Tegning. Lagu sejarah ujang tadi nama wa terek mental lagu teh nyaeta lagu sejarah teh lagu Immanuel. Oh, kapan kapan ujang baheula teh anu para perjuang anu korban teh pan dibawa ke rumah sakit.
Sarua geus pejuang. Oh, lain lagu tema Immanuel teh. Oh, oh, sok atuh sok atuh. Amuing ieu nu ngarebabna teh geuning Mang Eten muda. Nah, tos eta. Tong diheureuyan si bisi ngaleok. Tong diteraskeun. Sabab moal aya pibalegeun. Ya. Aya rek eureun mah dikenangan. Lalampahanna teh rarasana teh barolon keneh. Sakitu hirup geus karumisan, hirup geus haruwisan teh. Wayah kumaha salatna jelema kitu? Lain dewek oge yakin teh kana diri si lalaing teh. Daek kikituan sia teh si lalaing teh keur calalageur. Deker gering aja penyakit memburu ah kikian si temuan lah. Da pikiran anak siya majo akhirat geus pae. Ulah waka kainya lah dan di dia weh hula uruskan. Ulah waka nguruskan anu jauh nu deket hula. Artina dunya heula kepadina rukun iman ge geus dibejaan kudu percaya kana poe akhir. Hah? Percaya kana poe wawales. Ai wawales jelema teh ya tadi akhir, akhir tina pagawean. Pek. Heeh, tadi dia meureunan dikerdilkeun tah. Kecap atawa dalil antal mautu koblal mautu teh hartina kudu bisa maut sacana mati teh pek leutikeun di dieu ku urang dileutikeun kumaha dileutikeun teh kieu jadi kudu ngan diserhana di diserhanakeun
jadi kudungan yang kapoe pageto. Jadi memeh ngomong teh pikir heula bulah balik nuna letah kudu disatukangeun akal jeung elingan. Ceuk urang Sunda da sarua keneh eta oge barangna mah ngan basa nu beda. Maksudna mah sarua cing asyak-asyaknya ngejo bisi tutung tamagana. Ta eta teh realisasi tina antal mautu qoblal mautu teh teh. Heeh. Jadi samemeh pok ngomong teh bulak balik heula pikir. Sabab urang geus yakin dititah ku pangeran kudu percaya kana poe akhir. Sabab akhir tina pagawean jelema buktina. Lamun jelema ayeuna keur jajag loba teuing ngadahar lauk asin, kumaha akhirna? Darah tinggi pan. Nu mata kudu diatur oge Rasulullah mada sasamet wareg tara kaleuwihi. Ulah loba teuing urang ngadahar cai kopi amis. Sabab kaituna kencing manis, tensi kencing manis teh ngaronjat teteh. Akhirna teh teteh akhir tina pagawean sia teteh. Jadi Allah mah moal nyiksa, Allah moal ngaganjar, ngan Allah mah nyadiakeun tempat panyiksa. Nu kagungan siksaan heueuh tabungana dina cungtung basa aya kecap teuing. Hartina kaleuwihi. Da Allah mah teu resepeun ka jelema nu sok kaleuwihi. Bet. Nyalametkeun agama mah. Nya. Nu matak dewek dieu lain kuna naon ngeureunkeun lagu teh ceuk dewek atos-atos. Sabab naon melang di akhirna. Sabab kaituna nungtun Raja Wisuna. Kemang beureum buah buleud. Kemang beureum teh hartina pipaseaeun. Ai buah buleud kana peureup tah. Kana pasea. Ulah. Leuwih hade jempe-jempe ge ibadah keneh tibatan cekcok pipaseaeun. Ka harti meureun. Duh. Ai kana papatah babari ngarti sia mah. Ai ngaguguh henteu noyod. Ngandek nanyakeun deui ka moal nyarekan. Ka jelema nu sok noyod hese ngalieuk-lieuk acan di papatahan ku batur teh tah dek nanyakeun aya nu heuras beuheung hese ngalieuk naon plan tah sana ceuk abdi sanes sana ceuk dewek nu heuras beuheung kitu teh tah geuning berteriak eta ulah kasinggung ai lain bagong mah da dewek mah nyaritakeun teh heuras beuheung nu heuras beuheung mah bagong tah geuning lain ceuk dewek dewek mah nanyakeun moal nyarekan moal nyebut bagong dewek ka si laing tah kitu bagong beda paham sautak saeutik cecok geuning ribut dewek mah rek nanyakeun ai nu sok silih segag naon naon? Tah lain ceuk dewek ceuk si laing. Da dewek mah nanyakeun wungkul ai nu sok silih segag naon? Anjing. Tuh. Lamun aya nu ambek nu kasiniran tanyakeun ka pinaon si laing ka anjing kari kitu. Tah nagara urang teh 350 taun dijajah ku Belanda teh. Politik nu dibawa ku penjajah teh politik liberal, politik adu domba. Da lamun ayeuna jelema masih kene parasea beunang diadukeun bari jeung sabangsa, sabahasa, dar parasea wae, salilana teu cageur-cageur. Tah, aya nu sok beunang diadukeun naon? Domba. Tah, lain ceuk dewek, ceuk si lain. Nu sok beunang diadukeun mah domba. Tah kitu kari nanya wae ka diri sorangan. Lamun hirup beunang diadukeun wae batur naon? Domba. Tah kitu. Nya. Kitu. Ulah. Dumeh bieu lagu Wangsit Siliwangi, lagu bersejarah.
anu ulah diganggu ku dewek ku budak ngora. Hayang ku sorangan we dikakawak. Bari ku manehna mah teu dimekarkeun, hartina teu dipajukeun manehna we sorangan. Mata kitu we geuning bapa aing mah teu maju-maju. Da kitu. Pajarkeun teh ieu ti karuhuna keneh ieu lagu Wang Si Siliwangi teh. Oh. Tingali we dina lalampahan Nabi Adam baheula sok karereng keneh kan aya Nabi Adam dina lagu Wang Si Siliwangi jeung saha nu ngarangna ge. Heuh atuh ulah dianggap eta teuing siling teh. Oh nyata ulah taklid. Aing ngahargaan mah kudu ka kolot teh sabab moal aya urang mun eueuh kolot. Ngan tingali ieu alam teh pan silege sok nyararita geuning da ieu teh lain alam anu robah tapi nu ngajamananana nu robah mah. Ta urang oge atuh hirup dina jaman kiwari teh anu karobahkeun ku alam ieu, urang teh kudu beradaptasi jeung apresiasi. Tuh ngigelan jaman nginung ka waktu mi bapa ka jaman haban cicing nina tetekon mah eh tetekon ukurit pa beja-beja tadina teh sungut ka sungut da gering ditanyakeun mah ku dewek naon tetekon teh naon ai pakem teh gering teh bisa ngajawab nya tetep dina jaman kiwari mah urang teh kudu adaptasi teh ya kolaborasi kolaborasi jeung alam canggih da baheula mah eucan pek ayeuna pan aya sound system aya membran aya lampu ha jaman geus maju sok tuturkeun mengikuti kumaha carana ieu wayang teh pan diayakeun dina abad 13 apa si abad pan loba baheula geuning aya abad dalang abah temanya aya abad kemang abah temanya aya abah dodi si telenges bisa ngolokna teh dewek keur butuh kurunyung jalan dapur atuh pugu we dewek hayang maha teu bisa da geus dicekok saeutik saeutik aya geus kumpul ditagih nya eta sanggeu mah teu naon uyeuhkeun deui aya dibalikeun deui da geus beak engke